Kepatasanan fisik ia menggas karep warga tunanetra di Kota Cimahi karena menggunakan sora ke tempat pengumutan sora atau TPS di Pilgub Jawa Barat 2018 berbo isuk-isuk. Lian tadi aping kaum tunanetra teh di pasrahan surat sora anu diwogan template braille sangkan prak-prakan nyoblosna leuwih gampang. Salah seorang kaum disabilitas tunanetra Warso Saputra diaping ku kadang wargana ngajug-jug ka TPS 38 di Leuweuk Citeureup Kota Cimahi. Tekudu ngadagolila eta lalaki umur 49 tahun teh asup ka bilik sora keur nyoblos lebah nangtukeun pilihanana dina parak-prakan Pilgub Jawa Barat 2018. Senajan kitu surat sora opat pasangan calon gubernur Jawa Barat tahun 2018 beda jeung anu ilahar. Pangnak itu surat sora keur tunanetra boga wangun khusus anu mangrupa template braille sangkan warso leuwih gampang nyendekeun pilihan calon gubernur najaga. Beda jeung warso M. Ridwan, kaum tunanetra liana diaping ku garwana tan make surat braille. Pangnak itu M. Ridwan geus mercayakeun ka garwana pikeun nyendekeun pilihan cagup turta cawagup tan kudu make surat sora braille. Peduli terhadap kaum disabilitas ya, baik itu anak berkebutuhan khusus atau tunanetra, tunarungu, tunagrahita, tunadaksa, autis ya. Di TPS 38 kacatet opat kaum disabilitas boga hak pilih nyoblos dina prak-prakan Pilgub Jawa Barat 2018. Eta kaum disabilitas teh kudu sareundeuk saegel jeung warga sejena keur nyoblos lantaran taya TPS susut. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.